Faslun ari hiji pasal arkanul Islam ari pirang-pirang rukun Islam. Eta 1 ayat 7. Maka dibahas dari masalah sabina. Kalau kejadian barudak ayeuna sakola geus teh lulusan SMA, ternyata barang ditanya syafaat rukun Islam itu apa? Kalau nggak salah 3 ya. 3 ya. Itu udah terang. Kata diberi di hari SMA. Ngomong mah apa lo orang-orang rukun Islam ada berapa? Kamu kelas berapa? Ahli SMA kelas berapa? Kelas 2. Berapa rukun Islam? Ada 3 ya. Mari saur almarhum Pak Masuk Peridan lamun sangka kamu sakinah tong hayang kawin. Bab tina eusi-eusina sakinah teh luar biasa. Pangeran teh ulama kiai Syekh Nawawi ari hiji pasal arkanul Islam ari pirang-pirang rukun Islam. Eta 1 ayat 7 dicoba dua. Protes ya, la ilaha daya deui pangeran anu wajib diibadahan illallah angin Gusti Allah. Ansa nyana kalakuan lan tingkah. La ilaha aya deui pangeran anu wajib diibadahan illallah angin Gusti Allah. Wa anna Muhammadan sarsanya Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah eta utusan Allah. Jadi na ya kamu syarat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Muhammadin adan man asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadan la ilaha illallah ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lamun anak Muhammadur, lamun aya anak Muhammadan. Wa anna Muhammadan sananya Kanjeng Nabi Muhammad eta Rasulullah utusan Allah. Wa iqamus sholati kadua ngadegkeun salat, wa itau zakat katilu mikeun zakat. Aya perbedaan migawe jeung ngadegkeun. Wa iqamus sholati kadua ngadegkeun salat, lain migawe, lain pahala ngadegkeun. Berarti kurang liur karena bisa migawe salat dan bisa ngadegkeun salat. Lamun rek ningali urang kunaon make lantaran karena urusan sholat, padahal jalma teh bakal 3 kali menang undangan. Hiji nalika urang diundang rek sholat, hayya 'alas shalah, diundang. Urang beri ka masjid sholat. Eta teh undang. Hayya 'alal falah, ayo menuju kebahagiaan. Tak rek kumaha bahagia jelema nu tara sholat. Moal panggih neangan kabahagiaan ngumpul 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 dunya jeung pangkat jabatan lamun tara sholat. Di tahun 85 di Jepang bunuh diri itu kunaon lain ngaran ku kabungharan. Eta kabungharan di bawah katanah. Hayya 'ala, hayya 'ala. Kan kade dina hayya 'ala shalah. Lain lain haletik hale. Hayya 'alas shalah. Gede. Karena tamar buto. Jadi tamar buto teh tamar jadi ha. Sholah. Lain hayya 'alas shalah lain. Hayya 'alas shalah. Lamun hayya 'alal falah tong dipalkeun deui. Lamun dipalkeun hayya 'alal falah ayo urang ka sawah. Tani falah falahun. Ayo urang tarani berarti kudu ka sawah. Lain hayalal nih sok aya hayalal falah lain hayalal hayya 'alal. Hayya 'alal. Hayya 'alal falah. Ah, gede nih. Aleutik. Gede. Falah mah. Hayya 'alal falah. Aleutik. Sholah mah gede. Falah. Eta undangan kayak undangan sholat. Jadi jalma ketika urang sholat mendengar undangan. Nu kaduana panggilan haji itu diundang. Tapi hari mulai undangan haji mah seperti undangan akal mayit, seperti mayit. Tapi urang undangan teh nalika urang mau diundang mau. Tulatah jalma anu kama-kama kal mayit kudu seperti mayit. Geuning mayit begitu di jero pakuburan diadana. Eta disarupakeunna jalma anu bade ka Mekah mangkat diadana. Diadana. Lamun di karang ayo karang hiji karang dua itu tilupan. Nah, bahkan dina hajiat mah keur jalma anu miskin, jalma anu fakir boga pahala haji teh 40 kali Jumat tuluy-tuluy eta boga pahala ibadah. Tinggal 40 Jumat teh kesalahan. Kesalahan teh ya deui 40 kali Jumat berarti boga pahala ibadah. Hajina haji fakir jalma. Wa iqamah ngadegkeun teh ieu ngadegkeun teh. Ai ngadegkeun mah urang boga. Beda jeung digawe. Nah, iraha ngadegkeun berarti kan nu boga. Digawe bisa apa ya? Digawe bisa teh, tapi digawe digawe berarti lain nu boga. Tak urang mah bisa digawe. Jadi cara merasa memiliki urang dan jadi kebutuhan sorangan. Hanya sadar, hanya sekadar ngagugurkeun kawajiban. Wa iqamus sholati kadua migawe ngadakeun salat, wa ita'i zakati katilu nyata mikeun zakat. Mikeun lain mere, lain mere zakat. Mikeun, mikeun jeung mere aya perbedaan. Mikeun ngaluarkeun mikeun mikeun berarti mikeun teh lain ukuran teh. Hak batur. Mikeun berarti lain ukuran. Hak lu. Hak batur. Ya. Budak mau ngomong ngomong cocokan, dia kan yang pasti kan itu yang punya orang kan gitu. Pasikeun pasikeun. Ya. Beda. Pas bere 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 itu mana enak. Ayo bere, bere yang bere, berarti mana yang bere mah? Beda, itu ayo perbedaan ya. Wa itai zakati katilu, ikan zakat wa saumu Ramadan. Kaopat nanyata puasa di bulan Ramadan wa saumi kepeng puasa di Ramadan kaopat puasa di bulan Ramadan wa hijul baiti. Wa itahun wa itahun wa ikomi wa itahun. Wahidul baiti kalimana muka haji ka baitullah man istata'a man kajalma istata'a anu mampu anu kaduka Ilahi kafir sabilan di jalanan. Maksudna boga ongkos aya ongkos aya keur balik. Kurang bisa mangkat teu bisa balik, aya teu mangkat unggul, teu bisa balik, jadi wajib. Wajib wajibna sabaraha ka mangkat teh saumur hirup sakali wajibna. Ngumput di jubah batur. Artina ieu pasal martelakeun aya rukun Islam kelima hiji syahadat nyaeta ngucapkeun dua kalimat syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Teh urang geus asup Islam syahadat aya teh nya jalma geus maca dua kalimat syahadat dakhalal jannah bakal masuk ke surga. Amin. Bakal masuk ke surga. Nah, pada teh jelema teh ngan kitu ngan ngan can migawe salat can naon teh ngan asup ka surga ngan nyata deula. Ngarepotna teh. Ya. Pan gitu. Mana yang utara sholat, zakat gitu, puasa gitu, ngan kudu waktu mau juta tahun, mau miliar tahun, tara kacang kitanya orang Islam. Naon mana maca dua kalimat syahadat sore berkawin. Berkawin sia maca dua kalimat syahadat. Terus eta kawin. Nu matak sagoreng-gorengna. Sagoreng-gorengna jalma Islam eta teh soling pang alus-alusna jalma anu luar Islam. Jadi dina nalika jalma Islam mah ketika asup ka neraka ge beak dosa bakal diangkat. Lain hitungan abadan, nu abadan mah moal diangkat deui. Jalma disiksa dina neraka mana samiliar tahun beak samiliarna langsung diangkat. 1000 tahun, 1000 tahun, beak 1000 tahunan diangkat. Tapi lamun jalma ngucap abadan, abadan salalamina. Jadi abadan itu geus moal diangkat. Jadi Islam dina dina Al-Quran wala tamutunna illa wa antum muslimun. Maneh ulah paraeh terkecuali paeh maneh teh aya dina agama Islam. Ada kurang lebih tanya agama ditanya rukun Islam. Ulama kawin teh ditanya rukun Islam. Kawin ya sangaran asa pokona meta mana sangaran nabi meta heuh kudu orang mitoha yang kepada kala aja Pak. Kita bisa yang hari ini tidak bisa kenceng nanya bener lah tapi calon bermohon. Tidak apa rukun Islam sabar hiji rukun iman rukun hiji. Syahadat mudah-mudahan dibakeun sing bisa maca syahadat di payuneun makom Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bisa orang maca syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasul. Jadi anak teh sanyanya anjeun. Jadi urang dipayunan Kanjeng Nabi. Mudah-mudahan bisa maca syahadat gitu. Dipayunan Kanjeng Nabi besar Muhammad. Assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya Habibullah, assalamualaikum. Bah kasar yang ka Gusti atuh main ngimpi ngimpi. Eta pernah ngimpi di sofa kapal, alhamdulillah kamu jadi jadi. Eta ieu eta foto budak manten. Kayak gitu. Cara lebih biasa. Ari maknana Islam teh ceuk lugat mah kadar-kadar turut. Ari ceuk istilah mah ceuk syarat eta turut kana sakabeh pelaturan jeung hukum syarat. Jeung ari hukum agama eta aya hiji Islam, kaduana nyaeta iman, katiluna nyaeta Ihsan. Tapi hiji iman, dua Islam, pertama Islam, hiji Islam, dua iman, tilu ihsan. Cing kurang iman heula Islam heula. Islam. Islam. Iman, Islam, ihsan. Iman heula, Islam heula. Islam. Para sahabat mah iman heula kakara asup Islam. Mantap mantap. Kalau iman heula. Tapi kali kamu bunuh ka Kangjeng Nabi, hilangkan Kangjeng Nabi, akhirnya masuklah Islam. Tak payah bilang karena agamana lebih kuat. Urang Islam ulah iman teh nomor sama. Islam turunan. Islam sabab urang mah geus turunan Islam. Iman ngagaloyong, Islam ngagaloyong. Tapi lamun ningali kana dalil mah kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap nu lahir ka dunya eta fitrah Islam. Tak rek dijieun Nasrani, rek dijieun Yahudi kita budak. Henteu dijieun Islam, sebab geus Islam. Sebab ketika anak kafir baik, anak kafir baik, asup asup. Sabab Islam fitrah. Kullu maulidin yuladu alal. Tak rukun agama tilu, hiji iman, dua Islam, tilu ihsan. Takrifna iman, Islam, tarif Islam nyaeta al-wudu wal inqiyad li ahbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artina rendah diri jeung turut kana naon-naon anu ditepikeun ti Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana naon anu ditepikeun ti Kangjeng. Bukan kana iman, iman mah tarifna al-inqiyad al-i'tiqadu bil qalbi wal iqraru bil lisan. Artina nyaeta ari iman mah nekatkeun dina hate. Tuluy ngaku tulisan. Kalau aya jelema naon na hate mah ngaku tapi diucapkeun dina lisan mah seperti paman Kangjeng Nabi. Nah, paman Kangjeng Nabi eta kumaha yakin Islam tapi teu ngaku. Abu Jahal yakin dia Rasul. Tapi paman Kangjeng Nabi Abu Jahal sama masuk Islam dengan hiji tujuh sebar teh paman Kangjeng Nabi. Ada main teh ngaku yakin Muhammad itu utusan Allah ngan teu ieu tah teu ikrar teu maca dua kalimat. Tapi di mana jalma masuk Islam geuning sok dinaonan cenah sok ditalakinan sok cenah ieu sok ieu di eta di PA. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu baca dua kalimat syahadat. Katiluna isan ari takrifna isan antang budal ka anak katarup fa ilam takun tarup fa innahu ya. Artina yen ibadah anjeun ka Allah teh kudu kaya-kaya ningali anjeun ka Allah, maka lamun teu bisa ningali tetep anjeun kudu ibadah sabab Allah mah maha ningali ka urang. Jadi urang salat teh kudu ngarasa ditingali ku Gusti Allah. Contoh urang puasa dina bulan Ramadan teu wani buka najan perlu batu naon sababna ngarasa ditingali ku Gusti Allah. Padahal mah tengah wae usah sali mah dalam mun poro-poro minum sakacala keur mandi we keur mandi. Ngeunah tapi teu make teu wani ngarasa ditingali teh. Jadi ihsan eta teh, ihsan teh urang ibadah naon wae kudu ngarasa ditingali ku Gusti Allah. Urang mah dina puasa untul. Dina salat mah gitu. Padahal luar biasa juga salat begitu Allahu Akbar. Ya tapi saya di alam malakut. Menghadap ke ini wajhtu wajhiya lillazi fatara samawat wal arda hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin. Kurang Nyanyi abdi sholat, abdi sholat, abdi ibadah. Mantapkan diri abdi ibadah. Ini wajah wajah ada Gusti tadi kepatos ada tujuh Islam. Hanifan sumelah diri kepada Gusti abdi teh lain di golongan jalma-jalma anu musyrik. Kan kitu teh salat. Eta begitu urang saya di alam Allah bismillahirrahmanirrahim. Ayat ngagoroan mang mang kita malah mau kira-kira mau nasab urang segala malah lain tekan ini dan urang geus beda alam. Ayat di alam mah kita. Budak sirik apa yang belajar berruku. Tah kita napa neher mau apa sadar moal wani aya sabab urang geus beda alam keur salat. Nah, iya, eta. Jadi rukun takdina ya ini Kanjeng Nabi lahir teh tanggal 12 tadi ge rupang gede-gede cilaka teh cenah cilaka 12 aya cilaka 12 teh. Geusina teh ieu cilaka 12 teh. Lamun rukun Islam kan 5, rukun iman genep berarti 11 ditambah ihsan hiji jadi 12. Lamun urang teu iman, teu Islam, teu ihsan, paeh cilaka 12. Disebut cilaka 12 teh kan. Jalma teu iman, teu Islam, teu ihsan, teu paeh cilaka 12. Nah, sakitu nya.